Masya Allah, bari ngomongkeun ieu adalah cucu kaula, ieu adalah cucu kaula. Ternyata Kanjeng Rasul teu ngomongkeun kudu dites DNA. Jelas berarti di negara Indonesia ia adalah cucu baginda Rasul, masih ayah. Alhamdulillah ya Rabbil, laulahum lahalaka ahlul ardi. Jika tidak ada curiat sang baginda, niscaya akan hancur bumi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji urang panjatkeun kajat Allah Rabbul Izzati. Salawat urang sanjungkeun kaharibaan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapara keluarga, sahabat, tabi'in, atba tabi'in ila yaumil qiyamah. Para juriat Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku kaula dimulyakeun pisan. Kaula tileuleutik geus akrab jeung para juriat. Karena Abah sepuh baheula sering kadatangan para juriat. Di antarana Al Habib Toha. Kula masih sakolah SD keneh. Harita asal datang ka dieu hayang ditijekan ku kula. Habib Toha. Alhamdulillah di tengah-tengah urang hadir cucu daripada Habib Toha. Mudah-mudahan sababiah hadirna para habaib ieu urang dihadiran ku junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abah kaula ngomong terus bakal berkah sia dititah dijekan Habib. Ku kula ditijekan terus be. Datang ka kula ku hari dewasa ge kula sering dijekan Habib pandan wangi. Kukula ditijekan be eta teh guna mentaan rokok bae nya. Pada harita Abah kula pernah nyarita Habib anu unggal peuting ngimpina ka panggih jeung Kanjeng Rasul. Habib anu harita haya keneh kukul ku Abah teh di kenalkeun ieu Habib. Mun uluk salam ka Kangjeng teu dijawab nyana teu dahar teu nginum terus be mun can kajawab. Jadi unggal poe bil yakzoh asal uluk salam ieu langsung dijawab ku junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah Kangjeng Rasul harita sering memeluk para cucu-cucuna. Abah kaula ngomong, tah Habib anu pernah dipeluk, Habib anu pernah dipeluk ku baginda Rasul. Masya Allah bari ngomongkeun ieu adalah cucu kaula, ieu adalah cucu kaula. Ternyata Kanjeng Rasul teu ngomongkeun kudu dites DNA. Jelas berarti di negara Indonesia ieu adalah cucu baginda Rasul, masih ayah. Alhamdulillah ya Rabbil, laulahum lahalaka ahlul ardi.
jika tidak ada curiat sang baginda, niscaya akan hancur bumi ini. Masya Allah, laulahum lahalaka ahlul ardi, maka dengan masih berdirina bumi-bumi ye, jelas masih aya putra putri daripada sang baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para juriat semakin diberkahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Para